Kemana ya teh? Majikan orang minta duit, ya minta duit. Liur. Kalah liur ya makanya. Kalah liur. Bapak. Ada kena benang. So bapak ngaleueut da wedang lagi naon. Saya aya bae. Kumaha tuh dah? Keur hareuseuk ieu. Yang goreng naon ya nak? Haji. Goreng haji. Bapak boga pamajikan teu ulah tilu hiji dua capek. Nah, sabar bae sing narima sama makna. Da kumaha geus takdirna kieu meureun kudu kitu. Apa itu kan usaha gini dia dikasih Marni. Mana? Tuh. Ih, ini. Kira mama ada keluar heula. Nanya dong. Marni. Sok. Si Marni ka dieu. Nya, Marni ka dieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Marni ka dieu geuning aduh. Ngeunah geuning mana tempe. Ngeunah mah jelobet dinu kolot. Coba pikiran dinu ngaran teh digilir-gilir. Ya kumaha atuh da geus kudu naki ya ka ditu kudu dibagi ka dieu kudu dibagi. Makanya itu kudu dibagi mah nambah dinu kolot. Kali ke saminggu pada dinya teh. Gatel wingna. Gatelnya di karu dah tuh. Lagi balik atuh. Urang cicing bet dinu ngora. Oh nya kakara gede-gede mah kilu poe kakara ge. Sudah aku balik deui ka ngora. Yo, gage orang balik bayang empe, lagi-lagi teuing. Lain ngajak balik juga atuh tanaha. Nya gatel ngate. Kita senal tuh lah, terus dia kalau di dia sudah dikacauan tuh kolor kan nyahoan kan? Iya senana. Aku tuh dia tuh sudah di luar biar aku hari mana, mari lagi maru. Tapi dia kalau lain ujung-ujung datang tuh tunjuk kayak gitu, aing mah gila-gila teuing aing mah. Kumaha atuh, urang mang balik bae. Oh nyangke nya balik bawa naon ke heula da karek datang ya teh. Kan kami kudu kabagian. Oh nyangke kita di bagian rata sarua bae. Di ditu saminggu di ditu. Carinana. Aya di jero di ditu. Carina. Marni. Iya. Apa dia? Iya rek lalaki uing. Man geus tahu wing. Uing geus sayang deui. Kabur gas. Ieu mah jata aing masih aya pakai kene. Da kami geus sayang deui. Bakal ada sama urusan luar. Geus hayu urang balik. Balik empe. Lain balik kita teh masih jatah kana nu di dieu, opat poe kene di dieu teh. Nah, geus engke. Adil ari kitu mah. Ari di dieu kudu jajal saminggu, ari di dieu ngan 3 poe. Ada kumaha sedangkan ka ieu teh nu kolot. Nya geus bang, hayu ah. Ari dia mah panu ngora kudu dipak maneh. Itu panu kolot mah nya kakara 3 poe geus ka mana deui. Ya kumaha kangina? Oh nyangka sahabat tunggu opat poe teh tah, ieu deui yo, tah. Ayo balik. Balik, empe, balik. Itu moal. Soalnya Nyaan balik. mau Ayo. bisa, di dia masih kena aya waktu apa poe. Ngaranna teu adil aya kitu mah. Kuingna, karena kumaha. Ayo. Nyabi aku mah deui. Giliran ka mana ngajan ngan 3 poe. Oh gitu. Nah, ya di dia na 4 poe kan kamina. Sampe. Sabar geus puguh waktuna. Geus puguh waktuna ya. Keke kagiliran. Kagiliran sambil Gila-gilaan mentegan.
Tega nemen pe. Teh, Tong isikeun, tong isikeun. Aduh. Kaki dulu koran ini. Balik kan coba dong ya. Balik. Senang. Aduh, senawing katinggalan manang meuli. Cenah aya beureumang ngeunah nemen eta teh. Dasar lengotan. Balik kan tuh balik. Ata kinaon eta teh teh. Ari si AMP teh ka mananya padahal mah wayahna ka dieu eta teh geuningan nya, tapi geuningan datang. Ka mana eta AMP teh? Aya naon nya? AMP padahal mah wayah gilir ka dieu eta teh. Ini kan ngora lah, ngalang ngora juga ini dia. Ayo. Ini ngora heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pun pisan mohon satia kitu satia ka kitu atur nuhun pisan. Lamun abdi dinyeri ku si Ateh, sok bae awas bae ku abdi mah. Moal, yang percanten moal. Insyaallah. Bade ngaleueut heula sa bade boboh heula ye. Atunya ngaleueut hareudang kieu piraku bobo mah. Bisigan bade boboh heula. Kayak gampil atuh bobo mah bengi teu naon da. Siang keneh ngaleueut teh heula. Ya tuh habis bade nang nanya Mohon, santos. Ya. Kurang kumaha sih, bisa-bisana menonton si Titin deui. Emang kurang gelis kumaha? Orang nonton kumaha mamana? Sabar bae. Teu, sabar kumaha. Ulah disabakeun jeung mampe teh. Ulah disabakeun jeung mampe. Tong Pegat teu Titin, pegat teu. sabar. Tong marah bae tuh. Embung mama dinya nyeri. Bapak naon sih? Bisa-bisana jangan deh ti mama. Nah Titin dikawin deui, kurang naon mamana. Itu pokoknya masak. Kayak rezeki main itu. Embung, pokoknya pegat ya si Titin. Mama mambung Enggak, dikawin taunya. embung. Nah, sisi Kelebihan naon masih gelisan mama ka mana-mana. Embung, pegatkeun pokona mah. guys, ayo masak lagi. Tuh kok masih lupa emang. Ayo tidur. Terus papa hayang sabaraha, hayang sabaraha. Ampun. Bisa-bisa ada nyeri. Loh disarwakeun jeung kampe. Itu anak-anak sudah mang. Aduh. Boga naon. Itu kumaha mang bebek tinggi. Ulah pegat pokona Titin pegat. Kayak milih mama teh milih Titin pegatkeun Titina. Kurang kumaha. Bebek tinggi. Ampun. Kayak kumaha, ini mah tong kayak gerak pegatkeun Titin apa milih mama? Milih mama apa milih Titin? Milih mama sok Titina. Milih Titin pegatkeun mamahna. Wis kan kumaha dua-dua anak. Embung. Nah, paling mobil bebek ya. Embung sih. Nanti. Terus kayak disaruakeun jeung mobil. Ari papa yang disaruakeun jeung mobil. Nyalain gitu, pan ari mang bebek aya 3, pan mobil bebek sarep depan aya 4, roda Tong 4. disaruakeun jeung Mang Empe, Pak. Nyai we ibarat. Gelisan mana istri-istri Mang Empe sareng mama? Ari kitu we, mama pamajikan urang, itu di sarua pamajikan Iya urang. tapi nah milih Titin dikawin deui, Titin dikawin. Kurang naon mamana? Iya mah. Pan mobil bebek aya sarep nah. Ulah disaruakeun jeung mobil teu bisa. Pokona mah arek milih mama apa milih Titin? Pokona mah ombong. Apa sih bicara maksud sama Kunaon maneh? Ya, Jadi Bapak kawin deui, terus si Titin disuruh dipegatkeun deui. oh si bapana. Mohon kawin deui si Titin. Cegah teuing Kurang tahu. naon. Sakit gelis mama si Tene di candu. Kumaha sih? Di mana sih lapang ke Titin terang ke? Ini tuh. Miri. Saya orang mang ningal lauk bae lah. Yuk, besok urang jadi sayang.
Sayangku, anakku. Mama sayang. Oh, sayang Eman pisan. Sayang, ninggal apa nya? Kamana si atenya sampai wah kita cenokap dongkap Buah di istri pertama tadi mananya maniliuk belum sosong geter dia tapi kawai kia cenokap kene bae rada curiga atau ada kieu malam syukur atuh tadi tengok tosan bae tosan di mana bae si Ya, biasa. di mana bae sih geuning Biasa itu bae. ya di mana bae geuning atuh neng tadi milarian nyai milari di mana bae tadi nyai teh mana ningalian bae liat beung susung geter Kirain cangan nempe. bohong terpercaya Yakin? ya terpercaya pasti di istri anu kahiji di teh neti Emang ayo naon sih? nya kan neng ge butuh ari teh di ropotnya pasti neng milarian Tadi mau bayar. Bener. terpercaya sok lah jujur kan nyai teh nulisnya di mana gitu Jujur. jujur di mana pastinya entos di istri pertama di teteh neti buktinya sampai ayeuna kakara dongkap Ya bener gitu. hari aja itu ayeuna masuk da abdi ge butuh ku lamun masih badi teh netinya mangga bade milih teh nati Nyari kita neng matang gitu kan mang teh bae teh kok tilu. nyantong dipakai contoh jadi lelaki anu setia nyai mah hayang lagi kitu mumpung dibagi cintana lamun bingung erek milih teh neti atau erek milih nyai sok mangga lah ayeuna ini ke ditu ait bingung karena pilihan mah Sok, udah. Itu kan dia ada kedar. Ya, Tidak kedar. majikan pertama itu dah. pilih salah sahiji bade teh neti teh bade urang Gitu kayak nama kieu bae. Nih sabar kayak gitu. teu tiasa sabar sok ayeuna pilih untuk lami-lami gerak Kamu tuh pilih ngamuk salah bae, sahiji ngamuk bae. pasti teu narimakeun soalna anak cintana dibagi sok gerak pilih Geus kesabarnya nih. Tong nampak bae, aduh. teu bisa sabar pokona mah ayeuna gerak milih Sabar. milih nu mana nu kolot atau nu ngora lamun masih bimbang sok Itu anak jadi bingung kan tuh kumaha ka dieu kumaha. nya pokona mah ayeuna sok keputusan milih itu tah milih Sabar mah sabar pokona tong teu ngambeknya. bisa sabar teu bisa sabar pokona mah ka ditu gerak milih lamun Iya anak bingung kumaha. teu bisa lamun ka ditu bujung gerak milih Nyata saha satu ayo urang kabur. ari apa Tadi kemana ya teh? Pada ke balong. Oh, orang ninggalin lauk. Ya ningali lauk kecak nemen. Mah tadi mah aja lauk. Enggak gelap deh nama aja. Nyanya, biasanya. lebih aja nama. Depan mana kan baru mau sejennya. Supaya kalau lebih Arajun, kan ya. bener ya mah mau dipisahkan ke tere garde supaya tere panen tuh. Lauk arajunnya tuh. Obat teuing ya teh mau dipisahkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nu jenal ieu teh? Aduh, Mas. balong ya, pikir balong ieu niku. Ieu mana we teh ke arajun kedah dipisahkan. Lauknya, aduh sok teuing. Pada enggak lauk mah. Posisi pada enggak lauk. Iya teh lauk beunteur atau lauk naon sih, Pak? Sama terapi. Lauk sama terapi, sama terapi kaki. Namanya. Oh, kalau dari palai mah. Aduh, gede alipin abdi mah sieun digegeran naon Teh terapi, teh sehat. Kalau kesehatan badan. Gara retek itu Kalau kesehatan tuh. Ya daripada digigir ku salaki, dengan digigir ku lauk. Kesehatan. Mohon lah atuh da salaki ge ai dibagi dua cinta nama ngagona Pak. Nah, tapi abdi gerak getek kas ari kulo kana lik kieu teh. Ya teuing. Hemat satu abdi permisalnya asana waktu ka di deui atuh nya. Ini abdi ge hoyong curhat. Mohon atuh. Boleh satu nuhunnya. Mohon ya abdi bade kala atunya. Mohon tak mau kasih. Umar ini China teh isisannya. Ngeunangeun laukna oge galad deh. Nya jadinya. Heeh. Jadi apa? Iya nih sekentik. Oh, miskin pikir. Nah, sih awan miskin pikir. Gara-gara si papa nak kawin deui. Saha? Papa nak kawin deui jeung Titi. Oh, Justru gitu. dipegaduan. Untuk abdi teh beda milih Titi apa milih abdi teh dijawab. Malah ayeuna pundung. Papa mah Punggung cenah kitu. kurang gelis kumaha nya. Oh, bohaya nemen cenah kitu. Tuh lauk lagi becak pisan. Resepnya. Aku mau teh.
gimana? Dia kermara blau. Teh aja. Oh, sarang ieu sarang rencangan, sarang rencangan. Marmi aya teh Irma. Atuh pangkeun Irma. Kali bumi teh. Emang bumi di mana? Atuh di Pangkar. Pangkar ibu warung. Abi gede di situ ayeuna teh. Di mana kita? Ibu di Pangkar. Kakak usaha itu. Iya teh Marmi istrina Kang Pe. Neng, di mana ini bumi na? Di Pangkar, atau Pangkaran warung? Oh, munda adi biasa ami, tadi di Pangkar di dinya. Oh, juga teh itu apa? Di mana? Sekarang belum kami ke mata Pangkar. Kanan bean. Ini saha? Iya teh Marmi istrina Kang Pe. Hah? Mohon teh kunaon gitu? Kang Pe anu. Mohon. Dengkok. Ada gampang. Mohon. Ini istrina. Aris teteh kenal sareng Kang Pe? Eta mah papaget abdi. Iya bener. Lu bener. Kang Pe mah kepingin. Papaget abdi eta teh. Keke lalu bener. Mang Pe mana? Mang Pe mana? Mang Pe mana? Pernah ke Pe ieu teh. Kak lagi abdi. Iya, anu dangkluk. Anu abdi eta mah. Man. Pokoknya mah sampai mah itu lalaki uing. Tak bisa cek cece. Mang empe mah terus laki urang. Teuing. Mang empe mah laki urang. Piraku si cece pamajikanna Mang empe. Si cece juga beng-berokan kitu. Mang coba ieu abdi. Nya sok aya. Sok, sampai mah lalaki uing. Ngaca, cek cece. Dan tadi anak uing. Kudu salah Uing. Lalaki uing eta teh. Bang dipilaran Kang Pe ada. Sarana kieu mah teh sanggup kusulan Pak RT. Pak RT. Sakit urang. Sakit. Kumaha yuk? Eta mah sakit urang. Bari lagi ngas. Nya ulah sakit. Ngas bari lagi. Ngas ayo. Lalaki aing direbutan. Lalaki aing direbutan. Sampai mah. Ih, no uing. Duduk bah. Kang, kita jalan-jalan dulu. Ayo. Yuk, kita naik odong-odong kita teh. Ayo. Duduk bah ya, gitu ya. Sampai. Tuh. Ayo naon sih mani lari-lari? Sampai. Itu repot ngumaha yang ngomong kena. Itu anu keribut. Teteh Irma sareng Teh Marmi keribut. Masalah naon? Duka tinggi tolongan Bu RT. Ayo Bapak ayo. Ayo, di mana? Ayo, palisinya. Urang cepet. Ayo, urang tulungan. Bisa ada abdi teh nyeri tutur. Mane eta teh Bapak? Cece. Bari nage. Eta lalaki uing. Lalaki uing. Eta masalah ke urang empe mah. Ayo. Urang eta teh. Kurang ajar. Erek nun. Iya masalah naon sok. Lalaki uing direbut. Iya nu ngarebut, tak itu nu ngarebut. Kana kuliah na. Si empe masalah ke urang. Mohon Pak, anu mana nu teh payun, lamun nu teh payun. Enak aja lalaki uing. Anu teh salah Ke urang. Nu mana kalan istri nu. Gaduh istri kak. Anu pertama nu mana? Ya, abdi teh ibu RT ya. Kieu Kayak teh. Awalna teh abdi teh keur amangan sareng Marmi. Datang itu tadi serencangan abi. Dongkaplah si teteh. Ieu oge rencangan abi teu apal. Pas ieu kenalan, ieu Marmi sareng si teteh ternyata satu suami. Nah, ari samina sama. Nah, Tah teh kumaha carana ieu na karena teh? ieu hayang ngaluruskeun mah. Mana istri nu pertama, mana istri nu kadua. Lamun istri nu pertama nu sah berarti nu kadua nu ngarebut. Mang Pena. Nah, mendingan Mang Punten ya. Abi mah teh ngaraos jadi istri kedua, abi mah istri anu pertama anu sah. Nya gampang empe lagi da nyarios lagi teh gaduh istri.
Lepas. Aduh. Tolong tinggal huis. Aduh. Kan botak kumaha. Lepas. Naon? Itu pamajikan tadi ribut aya naon masalahna itu bisa. Ya, sok. Aduh, gede adengku. Mani turun, mani capek tukang hacul sih. Tuh, tang. Iya. Ibu tos. Ya masalah ki urang Pak RT tong bereskeun Pak RT kumaha? Ieu beres sampai Serius. Hari eta saha? Iya saha Mang Pe. Pemajikan saja, sarua. Hari ieu Pemajikan. anu kolot sama anu kolot. Kolot nu ieu. ya, Nonton nu bungsu. anu bungsu nu Sabar pemajikan hubung. Tilu. tapi adil henteu. Adil saminggu. Nu penting mah adil, bijaksana, parahi narima. Tah ari nu nyandung teh kitu. Siapa dia cacan bebeja wingkah, cacan bebeja. Saya nama Allah. Nasibna Abdi mak embung. Teu aya nasib-nasiban abdi mak embung. Mang Pe wayahna urang selaku RT supaya akur kumaha carana supaya adil. Nya. Da isi teh bruk aya 3. Nya tilu bener. Tah mangka adil kumaha sarana. Nya kitu. Ih, lalaki Aya nama. Ayeuna mangka runtut Mang Pe mangka runtut. Ayeuna mah kumaha da istilahna nasi geus jadi bubur. Ya pamajikan urang. Terus mangka akur bae ku sarana Mang Pe mangka akur. anu nyurungkeulna teh nu Menarek aku tarima da kumaha bareng kajadian kieu. tanggung jawab dah, Kang Pe. Tanggung jawab sadayana oge ieu da pamajikan sami. Mang Pe wayahna mangka adil kumaha sarana. Abdi mak embung deh. Embung Kudu suka pisan dong tarima abdi gitu. mah. Wayahna mah Ibu kasabar. Kaditu nyingkir. Ulah jangan ulah abdi mah embung. Embung sabar. Kasabar ibu kasabar. Abdi mah ayeuna Mang Pe wayahna kudu adil Mang Pe. Tadi pegat embung. Kaditu nyingkir. Kaditu